Tenang, Marina Wing. Sisit rayu dan bakal ngapulekeun kahayang di dinya. Cing tenang. Cing percatan. Percayakeun ka Citrayu. Lamun teu kau tutip tim laksana ka peduliat. Kanu geulis Dewi Sukmawati. Sok sanajan nya cenah si Sukmawati teh geus boga ceungceuman nyatana si Cepot. Si Cepot aya urang bangga. Nuhun nuhun nuhun. Kalem. Dong leutik gede. Entong hon cewang. Tong ringrang. Aya obat biu geus. Aya obatna. Bil geus. Kikin ciran dina balehan lapunan kacapodan sisiniran kiran sae es tuning sapenak penak jahal daun sahab awanen ngarok ya. Dah, nu dibigayang teh ku didinya. Opon Dewi Sukmawati teh oh, anak tukang jenglongnya. Hai di situ. Teh. Eta mah si Titi atuh. Wah, lieun demi Allah ai. Namunnya didinya yang kanunggeuli Dewi Sukmawati kajunnya cenanges boga beberen ngarana si Cepot. Asal daeknya kok aing kurang 5 botol deui nyaho salamet jadi dijamin ku aing. Ya Allah aing. Mabok pengen. Eh, duk. Naon anjing molotot goblok. Naon molotot kai anjing. Demi Allah aing ku sikat tut gaca teh sieun. Ku si Bima teh sieun. Ku polisi aing teh sieun ku tentara teh sieun anjing komo sia goblok kai. Nah kunaon sia sieuna teh aing lamun ku tukang kredit sieun aja. Mana ke sieun ku tukang kredit? Goblok teu menang menge kudu aya na geus teh. Kada gawa di pantau. Tenang didinya. Si Cepot tuh geus katempor rintang-rintang. Dipaehan ku aing moal sapoe semenit beset ku aing percaya percaya geus diuk diuk percaya percaya aing teh adal keun aing naon anjing molotot wae lain molotot aing molotot tadina goblok sih biasa sih sama dapur ku aing teh kasinggungan jelek didinya diuk teh ulah tempat batur sama cik atau di tukang anu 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 merenah diuk teh kapan geus aya anu diukan di dieu dieu kosong atau ancak teh anu kosong lamun lainna diraja dikadek wae aing elehna teh pedah diraja euy ku diraja jeung ku dibeuteung ada dulur naraja teh panggilona jelema ieu ya somong Asep ame tenang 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 si Cepot urang pegat terbah dieu Oh, my God.
ya Kanjeng Rama. Pucuk dicinta ulam tiba teh seneangan. Teu kudu maluruh ka tumaritis mental langsung ka para pangagung Panawa aya ngaliwat ka dieu mengkung eueun nu nyahwankeun urang paehan. Sabab eueun deui ngan si eta panghalangna. Bongan geus ngawirangkeun. Urang ngalamar ka nagara Karang Ciciptan miharep ka nu dipi ka cinta ku nu kasep Tanah Sumbawati. Dan make jeung geus nemalana teh geus boga panutan cenah si Cepot. Aduh, aduh. Komo make jeung ngaran Bambang Astra jeung Bambang Cepot. Bambang di mana lin Bambang Bambung meureun? Bambang kalima lima gobang. Bisa oge si Cepot mah Bang kalima lima gobang. Ah. Oh. Bisa oge Bagong. Heeh. Oh. Di wetan udah Bagong si Cepot mah. Urang pegat ke bali. Jujung raja Bang. Jadi raja Bang. Aya kasepuhan punten jun. Diuk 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 diuk. Cepot jeung sa maneh. Duaan wae euy. Kaleresan abdi teh duaan jeung si Dawala. Hayu syukur-syukur. Sawalerna bade ka mana ngaleutkeun keuy ngabandang leut ngemat-ngemat nyatang pindang kelanan diuk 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 diuk. Sumun mangga. Nah. Tayok ka patutna ieu dipikah hayang ku anak raja. Nah hayang kana naona nya si Sukmawati ka ieu si Cepot. Tanah ka langit. Adeuk adeuk. Ditempo da ngarah kasepna da boro-boro ka kasep. Tempo kakayaan. Lamun ditempo kakayaanna deuh. Isuk ngabubur sore nganggur marukankeun. Ciri sinalna geus. Aing kudu disebutkeun mah boro-boro karta banda teu boga entok-entok acan. Cocokan ngan laleur geus. Perangkat purungkun. Jiga nusieun kitu. Jiga nusieun reuwas aya mana wite teu aya kasepuhan. Ulah balanga wae eta teh. Nyatuh. Sok diogla. Ulah kaget. Ieu leutan ti kurawa. Bade ka mana? Kelana. Kudu yatna. Heuh. Sabab geus beda ieu kana hate na ge geus lain. Beda pelongna kitu. Beda pelong lagi pelong ijin pelong ngewa kicep na kicep ngewa jeung kicep akang ngongko tong aku da wae di sete hanya ya kicep akang jalan barangan diunggah
kurawas samia merbayak sampun jajar tini rayap kina jajara pinara denira kasangrok saking palaka kagetna kagiri-giri ya kagiri-giri mapan barang kasangrok di satengahing marga sangaletan wala diapalat Kurawa ngandika Resit Drona ulah kaget cepot tong rewas oge gemper dina ieu waktu amrok di jalan pasapangan bohongan dah ngeus jadi panghalang ilaing ngeus jadi nyatana ilaing rarageut anu ngaganggu kana kahayang jeung cita-cita nu jadi anak asuhna mah bener bongan ilaing newo-newo ai kitu kumaha sih naon anu disebut ku kasepuhan abdi janten panghalang rarageut teh terus jantan penghalang naon abdi da teu kahartos babi dana rawasan wadaya masalah wah cilaka geus beda jelema mah asal geus kiceupna kiceup amek pelongna pelong nafsu beda beda dina urat jeung geura kieu ieu anu sabenerna mah bisa hayang ngapal maneh dijajar sokalima mangkat nyatana ka nagara karang cicipan anu maksud dina waktu ayeuna kaula terek ngalamar nek ngalamar kanu gelis Dewi Sukmawati anakna Prabu Sukmadewa sabab beueun deui anu dipikat cinta beurang jeung penting kakenang manuaran Raden Bambang Astrajingga asa kurewas sabab eueuh Bambang Astrajingga aya oge ngaran si Cepot anu matak dina waktu ayeuna ilaing amprok di satengahing jalan asa sukma bagja lumatak ayeuna ilaing jeung si Dawala wayahna hayang apal mah yeuh ngalamar ka nagara karang ciciptan nu mik cinta Dewi Sukmawati daya anak aing asuhan jama si gagah si ganteng kalem moal manggih mun dibalitukeun jeung ilaing jauh tanah ka langit moal aya sadaya kukuhuanana acan gagah nanti asuhan jama niat ngalamar ti jajar sokalima datang kakak
nagara karang ciciptan lain ditarima kalah der ditampik sapa jodogan ditolak ditolak mentah-mentah ana ditanya alasanana cenah geus boga beureuh nu geulis Dewi Sukmawati teh nyatana ilaing malahan komo anu disebut noge ceuk raja itu mah cenah Raden Bangbang Asrajinga teu nyambung mah nya aya Bangbang juga Bangbung ngan bisa oge meureunan itu mah Bangbung kalapa teh ilaing mah Bangbung Bangbung Congor tanu matak dina waktu ayeuna wayahna ilaing kudu rido euy sabab ilaing jadi panghalang ilaing anu pake angen-angen ku eta putri ilaing wayahna geura tungkul ka bumi tangga kana sarapan papatkeun jape paeh sama cana kadang keluarga nu pigabeuran ilaing bakal dileungitkeun ti dunya euy mana dudukna Gusti waku wala ulah mewek piraku sing gede hate piraku calon panganten beuki leweh eunekeun nek wae kumaha sia teh batur malobahan urang ngaduaan cing percaya kana omong-omongan bapak hay bapak teh sacidu metu saucap nyata ku batur oge dianggap manyak urang ku anakna moal dianggap tah cenah bener mau mal pahili jeng salah cina wayahna wayahna asa jingan wayahna wayahna aja siapa baik jengena milu nyeri hati aswatama ditolak siapa jodogan bongan dari lain cina anu dimpleng aku itu putri dipaehan wayah jaina mangga upami abdi temennya kena jalan kasipatan maut nyatana ku walad dia balad kurawa rido bade rido ikhlas ikhlas ha ka kaula sanes ka Gusti sepu ka saha kan nyiptakeun bumi langit sawarga ka teu pangeusina goblok ya asuhan teh ka haing ngaheureuyan sanes ngaheureuyan abdi mah da abdi teh manusa sami wae hakna sareng salira hak manusia teh kapan kudunya ka diri hiji nunya ka diri teh diri haus inuman diri lapar huapan diri nyeri ubaran diri dipitnah teu masa bela tapi ayeuna bade dikakaya ku Gusti Sepu moal cicingeun abdi oge bakal nyingkirkeun leungeun baju kencak kalawan katuhu demi kasalametan nyisi mabdi kurang ajar bisa ngomong hayo sabtu waktu maaf kurang ajar dipaehan lah calon panganten mah kudu tegas gede hate kudu gede hate kudu ludeng kudu tineng nuhun wala lamun eueuy lain dewek moal lain mah hatean kaos kitu mata oge mudah-mudahan we pa nyuhun ka doa anak bapa nyuhun ka doa anak hayo tepung wakul bae maaf awas wala sikil siap ka dewek manek ikhlas we sok sanajan ayeuna kudu pati nu disangareupan bakal suka siri bear budi ulah lomba bacot ya yeah.
itu bongoh na teh nga syekh ajeun jar iya kuacek aduh nah ya diadu tarang kalah lieur ya becepo ampun usia mana sumpah teh ilah yang tadi ngomong ada pendudungan naik mahan dewek kau semuanya usia teh yang ada yang bot boro-boro siya yang kejangar aduh ampun hayang perang adil lah ingat adil teh adil kumaha udah ngandalkan usik maing rumah syah eleh kurang perang adil nengel anu saimang nengel kumaha nengel ke lamun didinya nengel 10 kali dewek gue 10 kali kurang 10 kali ewang ngadek ulah lebih ulah kurang kudu 10 jadi kudu pas awas mimitian sahelah direwek lah sok hitungan ade cik adil hitungna awas ngade lamun eleh nyata lamun leuwih ngitung balikan deui lamun eleh lamun leuwih ngitung balikan deui komo salah naon sababna kurang komo bari jeung salah ngitung sok saksiat dua ulah kurang diluihan temenang, komo diluihan mah salah ulah. Ainu jauh mah kudu diluihan karunya. Naon sih ngitung teh? Tas tilu teh sabara? 7. Tas tilu mah lain 7 opat beleguk. Kuat teh sakola. Wah siapa mah heuh teh sakola beting. Jadi tas tilu mah opat. Tas tilu mah opat lain 7. Berarti kumaha? Salah. Amun salah balikan deui. Balikan deui. Jangan aing atuh sih teh. 1 2 8 deui 3 4 Aisyah tuh bisa ngitung. Ay gitu ku naon. Tas 7 malah ini 10 8 belegu. Ari ieu. 8 mah gede. Tas 7 mah 8 lain 10. Berarti salah dewek itu. Salah siapa? Lamun salah balikan deui. Cenah naon? Atuh ngeuna aing meureunan sia teh. Geun. Ieu ai gelutin nu bodoh. Ampun, teh udang. 1 2 3 4 5 awas salah. 7 8 8 10 10 salah belegu. Tas 8 malah ini 10. Sabaraha? Salapan hiji deui kakara 10 berarti aing salah mun salah balikan deui loba teh nyasana balikan deui ngeuna aing atuh balikan deui mah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tak itu kakara adil sih
saudaraku. Ayah bener kabur uripku. Aing salah ampura. Adil-adil tapi aing kenyur manten jadi. Ya bener kenyurnya. Kak jenda kahayangna di dinya. Mangana ngajak itu. Mangana ngajak. Tak itu adil teh ngaranna. Aduh lieur mah. Pasti lieur atuh. Urang rek pae mah. Naon? Urang rek pae. Heh pek we rek pae mantong entong make jeung bebeja sagala sia teh. Mi HP anak pamajikan. Gitu urang meampe anak pamajikan urang rek maot pek-pek maot mah geura papatkeun jampe maot ngarah melompong jalan ka gedong sok supaya sampurna babacaan la ilaha illallah muhammadar rasulullah aya komat lagu sih teh, begitu mah komat atuh lain bacaan sih teh. Mang, urang pangnyekekeun. Kunaon? Bongan urang hese maot, da urang hirup oge, ai geus teu wala kayak ieu mah ku pamajikan moal di arah moal ditarima. Eueuh gunana. Cekek wae. Pangnyekekeun. Heuh sok teu naon atuh cekek. Hehehe. Naon? Nyekekna tong beuheung. Naon aya nyekek? Heh kapan anu dicekek mah kabeh oge beuheung. Heuh urang maulan tong beuheung. Naon atuh? Tah ieu pigeulang leungeun. Moal pae legung sia dicekek pigeulang leungeun mah tuh. Kapan maneh anu rek maotna? Goblok, kabeh-kabehna teh. Oh, ting kurang wa aing rupa-rupa. Ayo tewak kapung. Cepet. Awas jalan. Hadea. Bang si Cepot jeung si Dawala mah teu apaleun juragan meureun. Can apaleun ye jeger ulala wara. Jeger cilandasan teh ieu. Ari samemeh gelut jeung si Cepot di hiburan heula. Nya hiburan kumaha? Hiburan laguna lagu saka saka inget saka pangih saka daek ongkoh. Saka hayang ongkoh. Sabab nineung aing ku seni Sunda teh mentak memeh gelut aing jeung si Cepot urang hiburan heula. Mapai jalan satapak ngajungjung inung budak tuker cerik carinak dak sabab geus teu kabulieun budak. Cerik wae sabab geus teu kabeli wedak tilu poe pamajikan aing jamedu deui gawena teh. Teu pira yang wedak. Kumitoha di benuan peda budak menta jajan ini kabarung geus teu diberean sabab aing geus gede tunggakan. Tunggak wae. Mandak ngade lamun nganyuk teh ulah nganyuk deui telat mayar can lunas mah hak menta deui hese diberena teh. Nya kapaksa kuring lunta sabab era kumitoka nek ngandelkeun pangabisa main wayang dagang sora panghasilan teu sapira cukup kabeli sate domba. Tapi munaya milikna palurah pamajikan hiji oge hayang nami jadi dua. Alah laguna ka dituna teh mi dua hate nyandung ka dituna teh. Hidup nyandung.
He alus kudu dilestarikeun teh. Mikanya ah ka kaum Hawa. Lebar. Oh gitu. Aya kene. Loba kene lagu mah. Lagu loba dahareun eueuh. Di Curug Cinulang, mimiti aing pindah ka Curug. Kuringan tengah sasonoan tempatna kapokoh kuring cerik balilihan sabab ngalampahkeun nu dibenduan pangeran di Curug Cinulang kapokoh kuring cerik lih-lihan kapongkaran nu tungtungna diecerkeun jiga nu daragang koran kabasekan ku cai Kang Eman kakecretan ku Cibun Kamelang mengkeut pageuh nu nyelapna palangkakan mun katojos bareuhna salapan bulan jadi we katempuhan aing ngawin we da pukureuneuh nya ampun teh ceuk batur mah kuring teh dudak kapaksa gawe ukur ngamen nu kalunta lunta pamajikan oge gelona teh ngadon digusur mitoh sabab kuring geus teu usaha unyak anyu ka Bang Batak tapi mun lagu mayarana kumaha sok nungtun do matatanga nakal kana maok lompatna nya alhamdulillah geus teu inung bapa lurah geus teu bapa warisan panganten sakali sepi heula bongan kuring nu hirup loba poya-poya monok moe ku jeung rana di bintang 5 tapi mun bintang 7 mah obat sakit kepala aduh liur aing demi Allah nage aling di mancepotnya di kadeng bela pati dulurna si dawala tong loba carita bali noge iya lagi lo iya iya jelma teh karasan teu goblok naon eta diteungeul ku aing karasan teu poro-poro kakarasa sia teu ka toel-toel acan teh eunang henteu eunang oge henteu api-api anjing nyeri-nyeri bisa goblok padahareupeun palurah sakali deh cia karasan teu panya gelo ieu mah ngomong aina sok nipu ieu mah urang tipu deui hayang nyaho nipu ulah ulah karasan teu can sok hayang nyaho sakali deh cia ampun naon aja sia ka geulepekan heh kapan diteungeul ku dini ye da teu keuna neungeulna ge goblok geus teh sok gelo hese aing nutur-nutur nu kurang hideung mah
kitu salah ge lain. Beak tanaga teu puguh. Hayo, ewah sisi kunci daulah. Lagu naon teh mang? Ulang mangambang meangeun hane we. Kitu we kale ngomong gatuh. Kumaha? Ngambang meangeun hane. Ngambang berangkeun hate. Cing bentes ngomong teh. Cing bentes, cing bentes. Ya ini mah udah nempok aya anana. Ulah nyok-nyok, ulah sok ngumangi dininya. Da ulah ngongis salwa wae makhluk pangaelan. Pangeran gitu heeh. Ya, lamun dina mah kawas nieu duh. Lainah nu geus nyeung-nyeung nieu na duh. Ning benteng ngumaha duh nu dia ngomong geus tam unah ngaina ngomong malelos teh hitut mah benteng eneh ulah ngomong. Nu kelong. Lain ka mana ye nanti rek ngepung ulang mah anti limun dina name. Saha ngaran mukmin? Saha mukmin? Oh si mukmin ya teh meureunna. Mukmin sudin mukmin. Oh kajeun. Lamun rek lamun lain rek perang rek naon atuh ka dieu? Ulang dieu geus kan ditu kan dieu. Alah, nyanganong yeuh meuni hehe. Capek. Niteang ka walahal ayana den. Kapangih teh di Cimodang ngalah. Heuneangan naon? Yeuh, yeukeun ulang mah dileuleutik oge. Eumeuh nu dipikalesep ngan lain si eta enana. Naon kana karesep teh? Ingon-ingon. Ingon-ingon teh. Boga ingon-ingon naon? Sapi jol we, bangga ngalit oge. Domba sugan pulang homi. Sugan anu leutik kelenci irit ngaritna seutik jukutna eh lunyit euy dijualna mulah heh kana naon atuh ingon-ingon teh ulang mah anu nimingali sempu ulang nyemu mundak ngoge iwal nya memek memek ina meri kitu sia teh naon heh meri kitu entong nyebut eta kapan sia teh kudu ngarumasakeun sungut kawas kitu meri kitu ulang mah teu bisa nyebut eta memek memek wae sih ya dengekeun deuk ngerakeun hareupeun palurah era era ku palurah era ku panganten era kurang dieu teu meunang nyebut kitu teu meunang nyebut kitu meri kitu ulang mah teu bisa nyebut eta kapan nu ningali lenahna ponok nu ponok euy lenah ponok nu bener ngomong untung mah kene ngomong oge untung bisa kitu ge jadi ngon-ngon teh memek di mana ayeuna marina memek ni nyolokan jurig naon atuh make di walungan kitu sia teh ka dituna teh tuh jadi we jorang meri di walungan gitu demi hang itu ulang mah hayang nang memek ni nyolokan ampun ampun kabina-bina teuing sia teh ya ulah sok ngerang-ngerang maneh nya aya palurah era aya parurah mantak kudu ngarumasakeun sia teh lamun ngomong kawa sungut kawas kitu ngomong ulah sok sok ka mana karep wae cik pilihan anu bener anu kira lain pi eraeun cok coba bisa teu nyebut motor Suzuki mo noe yu aku motor Honda Mondol motor bebek sok nek kumaha nyebutna ulah disarwakeun jeung meuri
eta mah bebek, bebek tina motor. Kumaha nyebutna? Motor bebek. Lamun teu bisa didagor ku aing sieun. Jeung nyaha ulah sok ngagamah. Nya ulang mah, anak mek. Tapi nganu kenalan mah moal bisa nyebut mek ulang mah. Bisa aya nu henyen. Naon nyebutna motor bebek kitu? Mo nol en op. Pina-pina teuing. Tapi heeh jajang. Ning becus. Ya, ulah yeuh ngahina ulang yang yeuh halua. Memek malem, memek ulang ulah yeuh usilan, mani nong boga sabaraha hiji meuri teh. Ulang mah dalalo mangiguhan ilu hiji. Nah, lanang naon munang ni sangolakeun? Lanang naon eta teh? Onangan ngamayalan. Ulah siko sambo moe. Ah, cumonan ladang naon ulang meladang mek atuh. Meri kitu teh ah jeul wae. Cek maneh kitu heuneu ulang mek. Mek teh mah. Sabaraha hiji boga meri teh ulang mah talalo mangan tilu sikina. Rek bisa nyukupan meri tilu siki sia teh ngenokna rek sabaraha hiji kumaha sapoe? Sabaraha puluh. Nya mek ulang mah loba nonganana ngajending nu hiji onge. Sabaraha hiji lamun sapoe eta teh ngendok nanti 70 siki sangalinge lolong 3 teh 70 kumaha noganana sia teh kapan mimiti jam 7 teh dineang aya 20 siki dineangna jam 11 aya 10 siki jadi 30 siki dineangna jam 1 aya 20 jadi 50 do jam 3 dineang deui aya 20 jadi samoe teh jadi 70 memek ulang nah inu tinu sasiki teh mentak ka nyumona no ge ya dengekeun ai meri mah ya ngingu meri tara loba-loba kitu nogan nya ulang mah memek ge ni ulus loba ngurus memek kumaha ngurusna diulut dan isu-isu supaya ngenogna loba ni nyok nyuh nyulutan lamun teu di lamun teu terus di urutan terus teu ngenog nya kakala ku ulang aya deui jalan lain di idak atuh paeh nya moal mana geus biasa ku ulang mah bina-bina teuing ampun bolong-bolong kapelang ulang menguluskeun eta ge pusing tah mandak ulang botak mikilan eta aing kan murudul muuk nepi ka murudul teh jol wae aing ngan moal nguluskeun libut lah nguluskeun ingon-ingon wae aduh kabena-bena teuing tama kaula nu kangjeng namat atuh telu hampar tiga jeung kaula urang temongkeun satu tanam maneh anak Semar kaula turunan Kangjeng Rama Wikutrona
anjing aku melayang di setengah genggaman tan karuan tibane. Kumaha pinasi benana sarang undawala kumalayang dibalangkeun ku aswatama. Nanging di setengah genggana ya satria anwanya celang di mega malang sumuruh di mega biru daya sanes Raden Gatot Kaca anu ngahaja bade patroli ngaliros nyatena kaya nagara Amarta ngalori sadayana kerbatesan. Kumalayang di satengahing gegana mudun kalmah panindak Raden Gatot Kaca satria anu utama panting bebenting nagara sejata non jiwaraga tesulaya tunte ijing sila dina watuning bebe jadi patokan satria ngapela nusa jeung bangsa putra panjenengan pikeun ngajagi kamananna.
dia marah. Ngaman ke negara saya lah. Ugi kasadayana aparatur negara. Para pahlawan, kakangan terja, kakang jagatawan, paman Panagara, Yai Mas Abimanyu, kakang Panjawala, paman Pati, amakan. Nyun geniatna tingkatkan kawaspadaan di negara, sabab mukbilina yang alan, diharapkan kurang sadaya. Saga yang tepat daun suci merdeka tetap merdeka kamu bunga dijajah. Bye.